Heula kacaritakeun aya hiji jalma anu kacida saktina. Eta jalma teh boga pasaktenan anu kacida gedena nepikeun kawentar ka sagala lembur. Jalma eta teh jenenganna Eyang Haji Mangurat Datar. Tiba heula manehna sok tara cicing di lemburna. Jelema nu resep lalampahan ka unggal lembur. Hiji mangsa manehna nepi ka salah sahiji lembur anu masih jarang aya wargana. Harita mah eta lembur teh ayana di tengah pasir tur duweung geledegan anu sanget pisan. Sabab can aya warga anu loba tea. Di eta lembur Eyang panggih jeung salah sahiji wanoja sebut we si Nyai. Eta wanoja teh geulis kacida. Gersenggitna teh kabina-bina. Tidinya Eyang Haji ngarasa bogoh ka eta wanoja, ka Nyai, ka Irut. Manehna tuluy nyampeurkeun kolot si Nyai sangkan rek nanyaan. Kukituna kolot si Nyai mah masrahkeun deui ka budakna si Nyai. Daek henteuna eta gumantung ka si Nyai. Nu akhirna mah si Nyai teh panujueun dinikah ku Eyang Haji. Sanggeus nikah, Eyang jeung Nyai ngumbara ka hiji pilemburan. Eta pilemburan teh teu jauh ti lembur anu dicicingan ku kulot si Nyai. Di eta lembur loba pisan hal-hal anu teu diduga-duga. Munggah puting si Nyai mindeng ngadenge sora orok nu ceurik dina salah sahiji curug nu aya. Salian teh eta masih loba kajadian-kajadian anu disebutkeun mah aneh gitu, teu asup akal. Di hiji mangsa aya hiji urang nu rek nyieun ubar ka Eyang Haji. Panyakitna teh barentos awak-awak. Ku Eyang Haji tuluy dijampe-jampe kana awakna. Tuluy we dibere cai keur dimandikeun. Sanggeus eta jadi loba warga anu geuring teh minta ubar ka Eyang Haji. Geus lila cicing eta lembur, si Nyai akhirna teh deuneuh tuluy ngajurug. Budakna teh lalaki kasep pisan. Ku Eyang Haji eta budak teh dingaranan Raden Mangurat Datar. Tah, geus sababaraha taun di lembur eta cicing, Raden geus rada gede. Aya sababaraha curug sok dipake ngalajai pikeun kaubaturan sapopoe. Salah sahijina aya Curug Cimentang. Eta curug teh remen pisan dipake pikeun nyeuseuh, mandi, ngalajai, jeung sajabana. Hiji mangsa si Raden yang mandi di eta curug jeung indungna si Nyai. Pas datang ka eta curug aya nu aneh. Naha di pasir deket curug eta teh loba pisan we nu keur maroyan. Tapi pas disampeurkeun jol-jol ngaleungit. Tidinya si Nyai bebeja kasalakina nyaeta Eyang Haji. Tapi cek Eyang Haji mah paling oge eta mah sakur titinggalian si Nyai. Sabab manehna keur kurang sehat. Si Nyai geugeuh kana pamabadagana yen eta abe teh bener ayana. Ku kituna Eyang Haji penasaran. Manehna ngajugjuk ke eta curug tapi teu manggihanan naon. Isukna keur handap moyan di pasir deket curug aya nu ngawenehan deui
yen loba embe nu keur ngaroyan. Akhirna Eyang Haji percayaeun aya embe. Tapi Eyang Haji mah nyebutkeun yen eta embe teh lain nyata, tapi makhluk goib. Harita lembur anu dicicingan ku Eyang teh can aya ngaranan. Manehna akhirna nyindekeun yen eta lembur teh dingaranan pasir embe. Sabab keur mangsana haneut moyan sok aya embe anu maroyan di luhur pasir. Lamun disebutkeun waktuna mah kira-kira jam 8 nepi ka jam 9.